Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngadawu saha an-nabiyyu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayati bakal datang. Bahasa Jawana naon? Bakal teko. Teka. Sayati bakal datang. Naon zamanun. Hiji zaman. Lihat. Itu kalimatnya Pak, ya. Di situ kan tidak pakai alif lam. Jadi tidak bisa ditentukan kapan zamannya sebenarnya. Bakal datang kok nama, nya. Lamun kecapna bakal datang, nya. Berarti suatu saat bakal kealaman. Ya mungkin lamun ayeuna dilelebah ya dirasakeun cirina kena masuk. Ya, gitu aja. Gitu. Dan mungkin sebelah bekikan itu beki naon di beki parah gitu, beki tembong gitu. Kasaha ala ummati, ka umat kami. Kumaha cenah kondisina eta umat di zaman eta teh? Ya firruna, kalalabur Pak. Menjauh. Eta minal ulama ti para ulama wal fuqaha jeung ti para fuqaha. Ayeuna we nu ayeuna lah nya punten ya. Kan diurang secara khusus aya lembaga yang menghimpun para ulama di setiap ormas kan. Nu disebat MUI gitu nya, mengeluarkan fatwa ku ayeuna teh. Ya, kadang-kadang urang nu lain sasaha gitu, kadang-kadang rariweuh teh. Padahal geus diputuskeun ku ulama teh ahlina. Laras banyak. Kadang-kadang urang sok kitu timbul pertanyaan, duh nah jadi kieu aja gitu. Nya. Bahkan aya nu kasing kuring mah Pak, nelpon ngahaja khusus. Orang mereka bawong we cara ngayakun we. Duh, nah ini geus kumamaneh we kitu Pak. Sedih di wartosanana. Gitu. Jadi yafiruna kalabur teh maksudna mah bukan berarti menyingkir menjauh. Ya, salah satuna memang tidak mengindahkan gitulah ya. Teu memperhatikan karena fatwa-fatwa nu dikaluarkeunana anu memang sudah berdasar. Padahal urang ya insyaallah kusabab dinaungi ku fatwa eta ketika kita mengikuti ya urang teu dosa Pak. Ya, sebab ada yang punya otoriter untuk apa? Punya otoritas gitu, otoriter. Punya otoritas untuk itu, ulil amri itu lah. Ya. Kenapa mereka pun berkoordinasi itu dengan lembaga yang lain? Gitu, akhirnya disimpulkan kesimpulanana untuk saat-saat ini begitu. Bahkan sebagai demikian kan diperjelas lagi, bukan melarang. Udah neraka tuh ngelarang jemaah. Bukan melarang gitu ya, atau melarang taraweh. Kamu Pak taraweh berat pisan no, sebabna walaupun sunat tapi sakral pisan kan taraweh mah tuh. Itu istilahnya teh saminggu pertama wae mah pan masjid teh ngadak-kadakurin atuh. Tapi kan kaya rencana orang gedean deui cenah masjid teh tumuju cenah kitu lihat. Leutik geuning masjid teh minggu kahiji gitu. Ai minggu kadua jeung terakhir mah kadituna teu kudu digedean geuning leutik gede masjid lega cenah gitu. Dan nya sana sabaraha jajar di katengna gitu. Itu padahal kan kursus taraweh teh nya. Bahkan lamun urang ninggal kana riwayat asal mulana ya, dan Rasulullah sempat menghentikan berjamaah di masjid. Ya, sampai kembali ada lagi berjamaah itu di zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ya, Umar bin Khattab. Lama setelah Rasulullah itu tidak keluar rumah, ya, sampai beliau meninggal terus ganti sama Abu Bakar Siddiq. Tarawih itu untuk gebiar kelas orang ayeuna gitulah nya semenjak Umar bin Khattab. Masing-masing. Bahkan ke masjid aya nu duaan berjamaah teh grup-grupan, aya nu tiluan, sapuluhan, kumaha we teh mah saya sakelompok. Nah, sehingga Umar berinisiatif kalau ini disatukan dengan satu imam alangkah lebih baiknya dan akhirnya sepakati oleh para sahabat yang lain. Nah, semenjak itulah salat taraweh diberjamaahkan di masjid satu imam nepi ka kiwari gitu. Terus Idul Fitri nya padahal kan sunat Idul Fitri ge tapi kan sakral pisan atuh Pak. Nah, sabab aya jalma anu salat teh kan setahun sekali. Idul Fitri wungkul, lamun diliburkeun. Pan ngomongna kumaha? Aing mah lamun Idul Fitri diliburkeun mah moal pisan cenah satahun atuh. Aduh. Da Idul Adha mah pan teu patos, Pak. Idul Adha mah teu patos rame gitu. Idul Fitri nu rame pisan, Pak. Padahal kedudukanana setelah kita kaji ternyata lebih besar Idul Adha. Salatna teh dilainna teh.
Sampai Idul Adha kan disebutnya Idul Akbar. Ya, Idul Akbar, Id besar, matak durang raya gung, make gung teh. Hari raya yang agung nya akbar teh. Idul Adha teh. Kemana tadi? Oh ya. Jadi kanggo urang panya sepados urang naon namina teh tenang gitu. Percayakeun we urusan agama mah memang ka para ulama. Gitu we teh. Terus we, apapun yang dianjurkan tampi kurang gitu. Sampai aya Pak abdi berjamaahnya. Mas magrib tapi ge Pak ipul ninggalkeun mah henteu. Ya pul ninggalkeun mah henteu. Ngan naon pul melaksanakan berjamaah pun tidak, lihat situasi dan kondisi we. Gitu. Jadi nyariosna kitu, nah di urang cenah beuti prekeun jumaah teh. Da urang mah cenah naon jumaah di daerah Soreang gitu, untuk Soreang cenah. Biasa we cenah aya. Bahkan khatibna ge cenah dakwahna ge ieu mah urusan akidah urang cenah gitu, maut jeung hirup mah cenah Gusti tangtukeun ku Allah cenah gitu. Manehna teh ngadalil teh gitu. Nah, cita. Padahal semua kebijakan anu di naon istilahna teh ditetapkan ku para ulama, insyaallah eta teh tos sah secara hukum. Nya. Cuman untuk taraweh fatwa secara resmi nama dacan, Pak. Dacan. Kamari kan namanya telekomplain lah. Tuh, masukan-masukan dan lain sebagainya gitu. Dan kemah ari fatwa pan teh hukumnya seperti ini, kemungkinan besar lamun misalkan keadaan suatu tempat itu berbeda, kemungkinan ada iwal, ada pengecualian. Itu. Tapi upami misalkan kesamaan di semua tempat mungkin disamaratakan. Seret gitu, nanti. Tapi konsultasi ke MUI gitu, MUI kayaknya ada salah. Ya siap. Ya. Karena sana sadayana kayak gitu. Pak, sanes urang nu berat pisan mah justru para ulama nu memberikan fatwa anu paling berat. Kan dipertanggungjawabkan fatwa teh lawara teh. Berat. Urang mah sebagai penerimanya no problem urang gitu. Yo saya beban urang mah aranjeunna di sono saresna mah aduh. Beban mental mah luar biasa eta teh. Aduh, Masya Allah. Berat Pak itu. Tak mudah-mudahan orang matong keasup anu kitu nya panya. Sebab saur Kanjeng Nabi bakal datang satu zaman ka umat kami yafiruna minal ulama wal fuqaha, bakal lari gitu ti para ulama jeung para fuqaha. Fuqaha kan secara khusus Pak bidangna fikih. Nya termasuk urusan-urusan ibadah kan kategorina fikih. Yeuna teh naon? Fatwana teh. Nah, ketika orang-orang geus kalabur gitu nya ti para ulama jeung ti para fuqaha payab talihimullah, maka bakal mere balai Pak. Mere balai, mere musibah. Him ka itu umat sallallahu Gusti Allah bisalah si baliyatin ku tilu balai. Ulaha ari anu kahijina tina tilu balai teh yarfa'u bakal ngaleungitkeun sallallahu Gusti Allah al barokata kana barokah min kasbihim tuh. Bakal dihilangkan berkah kasab. Jadi ari kasabna mah aya kasabna mah kenging gitu biasa, cuman hasil daripada kasab itu henteu barokah. Itu barokah teh pan meureunnan henteu barokah Pak. Itu barokah mah boro-boro saeutik gitu nya, loba ge teu manfaat. Anu barokah bahasa kolot mah saeutik mahi loba nyesa eta barokah teh. Jadi pakeun gitu karena awak jadi sehat, nya dipake keluarga jadi saroleh gitu teh. Manfaat sekecil apapun nu ngaranna barokah mah aya wae manfaatna. Eta barokah.
So, pan anu teu berkah mah, brug munang gede leungitna teh teh tinggal mana di nyalurna teh. Gitu ya. Bahkan kadang-kadang aya artos mah kumaha cara ngalana, lamun ngalana teu pati beres, pengeluaranna pun ge teh teu pati beres deui. Lamun bareres, pengeluaranna ge biasana bareres deui. Nya. Aya jalurna lah. Wasaniyah nu kaduana yusallitu bakal ngawasakeun, bahasana apa? Yusallitu bakal ngawasakeun akan memberikan kekuasaan. Sallallahu Gusti Allah taala alaihim kaitu umat sultanan zaliman ka pamarentah anu zalim. Sultanan zaliman ka pamarentah anu zalim. Raja anu zalim, pemimpin anu zalim. Itu. Ya sultan raja. Sultanan zaliman raja anu zalim. Raja anu teu bisa nempatkeun posisina dina posisi nu sabenerna. Tidak sesuai dengan kedudukan, kebijakan kemungkinan contohnya misalkan tidak berpihak. Nah begitu. Jika mau meninggal kadinya mah tuh kesalahan teh pisah hati umat-umat kene, umat-umat kene, gitu teh. Wasali satu anu katiluna yakhrujuna minad dunya bighairi iman, da ieu paur ya, paling paur pisan ieu nu katilu. Yakhrujuna minad dunya keluar ti alam dunya teh bighairi iman. Nya maot keluar ti dunya teh ka mana tuh? Di lockdown di dunya. Yakhrujuna minad dunya keluar ti alam dunya nya ka alam kubur, ka alam barjah heula. Gitu. Cek Allah ge pandi lamun jalmi nya jeung hadis kursi Bapak. Man lam yashkur ala na'mai. Lamun teu syukur kana nikmat kami. Walam yardo bi qodoi. Walam yasbir ala balai, henteu sabar karena balai ti kami. Walam yardo bi qodoi, henteu ridho karena qada ti kami. Pal yakhruj, jiga gerak keluar cenah gitu. Min ardi ti bumi kami, ji. Rek nangan ka mana? Rek pindah ka Garut. Katanya apa rek pindah ka Cianjur. Itu ji keluar ti bumi kami. Wal yatlub roban siwai. Pek teh akan. Nya pangeran salian di kami. Ji rek ka mana? Itu sampai ke diusir jika gitu. Nah ini yang keempat, ketika kita terlalu menjauh dari para ulama, terutama para fuqaha yang anu mere penjelasan tentang peribadahan, keluar di alam dunia bi ghairi imanin tanpa keimanan. Memang logis Pak, keluar tanpa iman menjauh di para ulamanya. Nya rek bener kumaha ibadah. Nya rek sesuai kumaha ibadah urang lamun tidak mengikuti para ulama ibadah sadaek-daek. Ya, tapi tanpa nya kemarin sempat viral saat eta artis geuning nu na mobil teh ngomongna teh. Posisina wilayah manehana teh geus zona merah. Ya. Sudah betul-betul ditutup tidak jumaahan. Keluar pan ti lemurna neangan jumaahan bari jeung ngeceblek dina Facebook. Blusukan cenah neangan jumaah. Rek neangan masjid umat Islam bahasana ge grapek. Nah ya kitu masjid nu lain umat Islam. Jadi geus nganggap kafir kan naon teh? Kan teu jumaahan teh. Kitu bahasana apa? Mau mencari masjid umat Islam cenah gitu. Ya. Sebab kalau tiga kali tidak sholat Jumat berturut-turut, ya gimana Ustaz? Gitu kalau Ustaz ya tuh kafir cina. Kalau punya anak perempuan tidak sah jadi wali sampai ke kadinya. Memang teks hadisnya betul seperti itu, tapi kan kondisi apa kumaha? Ini hadisnya kayak kan tahawunan Pak. Tahawunan teh teu jumaahan teh menyepelekan. Dengan ngap wajib ke jumaah. Dengan sengaja teu jumaahan 3 kali berturut-turut. Ya. Ya itu kan ada yang munafik, ada yang kafir kata teh hadis teh. Kondisinya eta teh mun ngahajakeun. Kalau ada elat mah ada darurat. Ya elat teh ieu na alasanana yaitu aya udzur syara itu anu mencegah itu tidak apa-apa. Sampai ke jumahan hujan gede wae zaman Rasulullah. Gitu kan sallu fi rihalikum. Sallu fi rihal. Dari mah wae cenah salatna. Nah gitu. Kemudian Pak puntennya ai masalah naon istilahna teh hibdun nafsi menjaga diri itu di agama orang lebih diutamakan ya lebih diutamakan hibdun nafsi gitu. Contoh kecil nak kieu urang keur salat karena kita takbir kadangnya budak teh kecemplung ke sumur tak kitu leukeun salat pan wajib atau nulungan budak teh kecemplung nah udah kitu deui nya nah eureun ieu mah salat mageuh teh cokot budak nah gitu eta teh aya gempa gitu. Geus sidik gempa gitu batu lompatan ya naon cicing wae gitu. Maksudnya begini,
bukan berarti merendahkan kedudukan sholat atau napi kedudukan ibadah, bukan. Ya. Masalahnya dari agama orang sholat aya keringanan, bahkan ketika memang tertinggal itu bisa diganti. Ari nyawa. Kan sorumna teh ka mana tuh orang ieu na tanya spare part gitu nyawa ka mana. Naon teh? Nah, itulah jabariyah itu seperti itu Mas. Jadi berserah tanpa usaha. Nah, ini yang disalahkannya itu berserah tanpa usaha. Selama ada usaha, ada ikhtiar, itu harus berbarengan. Itulah Ahlussunnah wal Jamaah. Gitu Pak, ya. Sampai Rasulullah menganjurkan firra anil mazlumi firaraka minal asadi. Begitu. Ya, larilah kamu dari penyakit kusta, penyakit yang menular seperti kamu lari dari singa. Enak ieu Pak. Di sini kita anjing terabies, galak derek nyerang. Nya kadang ulin di dinya deui. Kitu nya kumaha Gusti Allah we teh salah gitu. Begitu. Makanya Pak, dina sisi akidah deh seueur kan paham deh teh. Nya anu fenomenal mah ya Jabariyah, Qadariyah, itu Mu'tazilah, kan ekstrim gitu Pak. Ya, nah, dari semua itu anu paling moderat yaitu Ahlussunnah wal Jamaah itulah yang mana antara ikhtiar kasab nya jeung mengikuti takdir deh, mengikuti ketentuan itu berbarengan. Ya, jadi kada aya naon heula ikhtiar. Jadi antara tawakal jeung konyol beda. Antara tawakal sareng konyol beda. Selagi masih bisa berlindung, sebab berlindung pun itu perintahan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, sehingga Umar bin Khattab ketika dikritik kenapa pulang, tidak meneruskan perjalanan, apakah kita akan menghindar dari takdir Allah? Cak Umar iya. Ya, kita menghindar takdir Allah dan menuju takdir Allah yang lain. Begitu dasar aya lagi ditakdirkeun ku Allah. Gitu. Terus aya kaidah usul Pak, ikra hafal pondok kaidah usulna. Ini berlaku umum, luas ari akidah kaidah usul. La diroro, la dororo, wala diroro. Pondok Pak, la dororo, wala diroro. Ya. Tidak ada kemadaratan dan tidak ada memadaratkan. Ya. Artina urang ulah madarat ka batur jeung urang ge ulah keuna madarat ti batur. La dororo wala diroro. Itu kaidah usul Pak, umum karena segala. Ya. Nah, ini salah satunya. Ya, la dororo wala diroro. Terus kaidah usulkan ya Pak. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Nah, itu. Ya, muqaddamun ala jalbil masalih. Jadi darul mafasid nolak kerusakan, nolak kehancuran, didahulukan. Tibatan narik-narik ka maslahatan. Itu didahulukan deh. Nah, dalam Islam ya, yang namanya madarat itu mesti dihindarkan. Ad-doror yuzal, kemadaratan itu harus dihilangkan. Itu kaidah-kaidah usul unggul Pak. Ya, kaidah-kaidah usul. Begitu ada teh Pak. Pan aya anu fatalisme. Ya iya Jabariyah. Itu kan memasrahkan segala-galanya teh aku mah Allah we. Gitu. Sebab dalilna cek maranehna wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nu nyiptakeun anjeun jeung anu nyiptakeun pagawean anjeun. Hartina manusia mah teu gaduh naon. Teu gaduh kawasa, teu gaduh wewenang. Da kabeh geus diatur ku saha cenah? Ku Allah gitu ada teh. Itu dasar jadi dasarna teh. Padahal itu kan kaidah umum, artinya sebenarnya manusia itu tidak berdaya. Ya, tidak berdaya. Lamun ku Allah henteu dikeresakeun mah mata kurang la haula wala quwata teh illa billah kan, kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Sementara pertolongan Allah Subhanahu wa taala itu nya masukna kita kana ikhtiar. Lamun cek bahasa kolot mah Aisyah cenah wiridan we hayo ngadoa we cenah hayang boga harta gawe henteu mal aya nu naon turun ti langit. Ya, ketika orang pan rezeki mah yakin kabeh ti saha? Ti Allah rezeki mah, nya. Ngan eta rezeki nu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh pan karaos ku urang teh langsung naon? Ngagejlik tapi melalui jalan takdir. Ya, nah melalui kerja atau teu kerja oge ujug-ujug aya nu mere. Tah saha nu ngagerakeun jelema eta? Nepi ka daek mere ka urang. Pan Allah keneh. Jadi artinya semuanya ke Allah. Cuman Allah punya
lamun dina film mana pakai skenario. Nah, skenario urang teh lo ngarti kana skenario Allah teh gitu tuh paham gitu. Begitu Pak. Ya jadi kalau sementawisma ayeuna da insyaallah ini makan skalana nasional Pak. Bahkan fatwa itu internasional. Da dunia apa itu kena deh gitu sampai ulama Al Azhar ya yang diakui oleh dunia itu gudangna ilmu sudah duluan memberikan fatwa itu. Di orang macam naon, di itu mah geus aroreun gitu nya. Da memang pangkeurana kaserang gitu tebatan urang gitu. Tadi antawis ada Pak. Tapi punten Pak, berlaku fatwa itu nya Pak punten ya. Berlaku fatwa itu ka jalmi-jalmi anu sok ngalaksanakeun Pak. Ai kanu teu ngalaksanakeun mah teu kudu dipatwaan kepan geus henteu atuh. Si eta mah teu dipatwa ge memehna geus kitu atuh. Eta aya dia menunjun postingan asa beuki atuh euy dilarang goblok teh terus tunjuk. Aya cileut. Aya deui we mangkeluk ke dalam dunia nah cinta. Jadi fatwa teh kanu ngalaksanakeun kanu tara mah teu berlaku fatwa eta teh. Teu berlaku. Begitu. Al-maqwal maqalatu salisah maqalah anu katilu. Pembahasan katilu. An Abi Bakrin As-Siddiq katampi ti Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an man dakhalal qabra bila zadin pakaan nama raqibal bahro bila safinatin. Nah itunya dulu Pak, isi makolahnya dulu. Man sing sawe jalmana dakhala anu asup si jalma al qabro kana pakuburan dikurabkeun nya mun jujug asup ka pakuburan maksudna nu maot ieu teh nya man sopone uwong gitu dakhala kang melebu gadeh eta melebu dakhala kang melebu iku si wong al qabro ing kubur bila jadin kalawan ora gawa bekal. Masya Allah. Ya bahasa Inggris dalam teh. Asup nate bila zadin tanpa perbekalan. Namun dimaksud bekal teh ay minal amali sholih. Tidak membawa amal soleh. Karena bekal teh naon atuh dari lain eta mah. Gitu, lain bekal sangu atuh. Punten. Sangu itu bahasa Jawa kan? Apa artinya? Bekal kan? Nah, sangu di Sunda mah kejo. Bekal teh pancing iya dina sair Gusur. Aya apa? Bagus saya sangu mulyo matine gitu cenah. Bagus saya sangu. Jadi sanguna alus Cianjuran berarti eta sanguna. Sangu pelem pandan wangi itu. Ya, sangu itu bekal berarti ya. Barang siapa yang masuk kubur tanpa bekal, meninggal tidak membawa bekal, minal amali sholih tina amal soleh, pakaan nama rokiba, fakaan nama rokiba maka seolah-olah, gambarannya apa? Analogina, seolah-olah numpak naik itu si jalma al bahro mengarungi lautan bila sapinatin tanpa parahu. Asup ka kubur teh mau bekal seperti ka laut teu numpak parahu. Rek jiga naon eta? Gitu. Asup ka laut teu make parahu, Pak. Minimal atuh aya rakit, aya pamuntangan naon? Nya sampan-sampan atuh tah. Gitu. Payagriku maka bakal tilalep tuh, bakal tenggelam, bakal teuleum eta si jalma gharqan. Nya gorkon kalawan titulum nusanyatana la kholasolahu la kholaso tidak ada tempat keselamatan lahu yang eta si jalma ila biman kecuali jalma ila biman kajabaku jalma yun pidu anu bisa nyalametkeun si manhu ka itu jalma kecuali lamun aya nu nyalametkeun ana kakelebekan anu nulungan kumaha insyaallah atau sana game oper tuh. Tapi lamun urang keur kakalebekan
aya nu ngaliwat atau aya nu nulungan, insyaallah salamat. Makanya mayit di alam kubur kalgori kil mugawis. Ingat apa? Ya kama qala sallallahu alaihi wasallam, seperti dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mal mayyitu teu ari mayit fi qabrihi dina pakuburanana illa kalgori kil mugawis, illa kalghariki kecuali seperti jalma nu titeuleum tenggelam, al mugawis anu menta tulung, anu roroesan menta tulung. Jadi orang yang dikubur itu gambaran seperti itu, seperti nu titeuleum. Senantiasa apa? Menanti bantuan. Gitu. Ai atolibu tegasna anu menta li ayyuwasa supaya ditulungan. Nah, ini imam ponoknya hadisna amun dipanjangkeun mah kieu, yantadiru da'watan. Mayit itu selalu menunggu doa. Ya bisa majarkeun teh sahih. Ya, hadisnya panjang. Kita imam diambil ini aja supaya relevan antara ucapan Sayyidina Umar sareng hadis Rasulullah. Ya, tak Abu Bakar Siddiq berbicara seperti itu, ya, itu kan nyimpulkeun tina pengetahuan anu katampi ku anjeunna Rasulullah sampai beliau mengeluarkan kata-kata man dakhalal qabra bila zadin faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Cocok dengan hadis Kanjeng Nabi. Sabab mal mayyitu fi qabrihi illa kalgori kil mugawis. Tidaklah mayit masuk yang ada di alam kubur itu kecuali seperti orang yang tenggelam, yang minta pertolongan. Yang tadiru dakwatan, mereka itu, beliau itu ahli kubur itu nunggu doa. Wah, terpercaya ajaran sok lah. Itu kekeh wae mah terpercaya gitu. Jik ajaran. Itu. Bukti nama konkret, Pak. Setiap orang ngirim doa, setiap orang ngirim amalan soleh, misalkan anu ditunon, anu dihususkeun ku urang ka mayit, nya bukti konkret ditarima teu balik deui sakitu bae. Eta teh konkret, Pak. Da urang lamun ngirim barang lewat pos atau lewat naon, itu kan balik deui. Alasanna teh alamat tidak ditemukan gitu kan. Patak teu balik di ka urang ge panepi teh lagi atuh loba dongeng mah. Simpel we atuh pala. Ngan lamun ke percaya ajaran gitu eta mah mangga we ti payun. Ya dikirim ti dieu gitu. Kayak lamun teu nepi SMS we ka dieu. Gitu. Teu nepi gitu. Itu diantawin apa? Yang tadi itu dakwatan mereka itu atau beliau itu nunggu doa tisaha. Min abihi wa ummihi, nunggu ti indungna ti bapakna lamun mayit budakna. Itu wa auladihi, dan dari anak-anaknya kalau yang meninggal ibu bapakna, wa azwajihi jeung ti bojo-bojona. Kan ari bojo teh Jawa mah, bojo mah teh artinya kan pasangan. Kan ada bojo lanang, ada bojo wadon atuh. Di Jawa mah. Orang mah bojo itu sudah tertuju ke perempuan kan orang mah. Jawa di Sunda mah, di Jawa mah henteu. Bojo mah umum keneh sifatna. Nah ada bojo lanang kan. Jeung bojo wadon. Gitu eta teh. Nah azwaj itu ti bojona, maksud ti bojona teh lain ti pamajikan, ti pasanganana. Kalau yang meninggal suaminya berarti nungguan doa ti istrina gitu. Nu meninggal istrina berarti nungguan doa ti salakina. Gitu eta teh. Bahkan punten Pak, wasodikin lahu tadi hadis eta teh. Wasodikin lahu, dan dari temannya babaturan. Urang teh sagulung sagalang ye nya, matak di jamaah sok aya ngadoakeun geuningan nya ka di antar jemaah, da memang nungguan. Komo lamun di dieu sahabat karib. Sobat medok katu ka dieu teh gitu, babarengan itu nunggu. Ya, misalkan orang boga sobat dalit geus dipayun, urang inget ngadak-ngadak Al-Fatihah gitu, seurang teh gitu. Atau minimal Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu nungguan itu teh. Tuh cakap. Ya, ketika urang jigiteng kan kontak teh. Eta teh channel teh naon? Keur nyambung, keur connect eta teh leleh gitu teh. Ya, connect pisan mata kitu ge. Langsung Fatihah. Fatihah bismillahirrahmanirrahim terus. Atanapi nu bieu Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu. Cekap segitu. Gitu. Itu tadi tungguan. Masyaallah, Pak. Sobat maksiat tadi. Tapi lamun memang dia masih muslim, teu kaluar tina agama, justru perlu pisan Pak doa teh. Butuhan pisan. Mudah-mudahan dihampura dosana kitu. Lalawara teh. Eta mah yeuh pisan. Jam berapa jadi pelajaran ke orang doa. Mudah-mudahan Gusti dihapunten dosana gitu.
wasadiqin lahu dan teman karib, sahabat karibnya. Jadi teh nya kan aya urang geus kieu secara gede kieu mah sok aya anu tos naon di parayun gitu kan. Berarti saya rancangan ke saya beberapa orang anu meninggal duluan. Begitu. Tama muslimin muslimat mah kanggo santero alam dunya eta mah. Kababad sadayana gitu. Cuman tetep di kababad jeung dihususkeun tetep ada benten. Bobotna gitu. Kieu dia Pak nya da ketika misalkan semuanya memberikan selamat atas keberhasilan nya serempak kabeh kan lagi bunga. Tapi ketika ada yang datang sendirian bahkan memberikan apa cenderamata gitulah nya ngucapkeun salametna teh eta kan beda deui gitu bungana teh gitu. Sapertos aya nu teu damang nyungkeun doakeun ku sarea bungaheun teh teu damang teh. Tapi lamun urang nu ngahaja mah nu sumping. Itu tah istilahna teh nya sumping ngahaja gitu bahkan ngadoakeun teu kacaketan. Langkung naon dia langsung memberikan naon aya kitu teh efek psikologina Pak. Tereh teh damangna teh ngantong ngadongeng lain-lain we gitu. Tong di ML-ML-an gitu. Nah, punten Pak, ini analogi juga itu geus simkuring Pak. Ngadoa kita di sini babarengan nya ditujukan ke seseorang dengan kita datang ke kuburnya itu gambaran seperti itu. Gitu. Jadi langkung bunga teh sabab naonna sumpingna, sebab mereka yang di sana itu mengetahui ketika kita datang itu. Bahkan dina itu ngepani dina naon? Aruh. Ketika kita jarah Pak, nya ka orang yang kita tuju, apalagi kalau itu adalah keluarga kita, orang tua kita, nya atau saudara kita, mereka itu senang selama kita di situ dan mengharapkan lama-lama di situ. Jadi ulah sageremel teuing gitu Pak ieu teh. Nya jadi jarah teh ari Fatihah sabali kali udu 4 batang taulah kitu tah. Ari Fatihah sabali kali udu 4 batang beda teh. Itu berlama-lama di kubur deh membaca doa terus itu lebih disukai oleh mereka. Tenang gitu. Bahkan untuk beberapa orang yang memang sudah diberikan sesuatu kelebihan di Allah nya sambutan teh sudah dari jauhnya sudah tahu sebenarnya gitu teh. Tetap ngobrol juga nu cicing Pak. Batur babaca teh ngahuleng juga nu sare gitu. Padahal sedang kontak batin dia itu. Istilahna teh gitu. Ieu mah cerosan masih kuring we waktu jarah giring jarah sareng guruna nu di Limbangan teh. Jarah ka Sunan Cipancar, Sunan Cipancar. Di Limbangan. Teh alun-alun ke kalau sini mah ke kiri. Sunan Cipancar. Prabu bukan Daraja Wijaya Kusuma. Prabu Wijaya Kusuma. Ya masih di Eyang Dalam Salinggi. Eyang Dalam Salinggi masih di jalan Pak. Sebelum Kakudang sedikit. Kalau ini mah kan jauh ke lemur deui. Di alun di pasar Limbangan teh Pak mapah Papungkur teh. Bari jam 11 keur mujih narareh pan jalmi teh keur mujih ngararing ke jam 11 teh gitu. Jabaning cara listrik cara naon. Pun bapak nu diajak teh pun bapak unggul diajak teh sanes teh teu. Ai nuturkeun di tukang. Listrik jalan teh katinggal gitu. Ngan ngabadugan suku mama we cenah teh bletak kata jauh ngelotak kata jauh gitu. Keur mah heusieun di tukang mah bujur teh atuh ada pewat lawan teh. Eta dongengna bari malik ari sia rek dihareup rek itu kan. Dan yang kaya non nemprangan wae suku gitu. Begitu sumping ka makam beuki poek pan tangkal agung tangkal ieu teh tangkal caringin dirindang pisan dia. Begitu ketingali. Tapi ngomong jalan patah sepuh. Ya tuh. Eta begitu naon lirayan di makam cempling lep teu ka kupingna naon. Dapun bapak mah kesang pada gesang lemut cadongeng itu. Sieun ditinggalkeun. Sieun aing teh sieun ngahaja diuji gitu ya teh. Kakawani sieun kitu. Da aya setengah jaman teh. Teu sadar pun bapak mah gobrok bacaan. Erek ditoel sieun ngaheureuyan anu dipayun gitu. Gitu tah kumaha. Da teu kadang dehem-dehem acan gitu. Lak jempling. Eta geus wah kesang erek kabur kumaha gitu. Ieu teu katingalina gitu ku poek pisan. Nah, ada geus setengah jam kirang langkung. Ila hadratin Nabil Mustafa plong alam dunya geuning dihareup aya. Eta kesang teh isna karasa sudah mah ieu. Geus koprot kesang. Nah, tos kitu baru dongeng.
mun sia cenah kalau kitu nya betul teh mun sia teu mata kabur mata ku aing kita nemongan jangan sia sieun kabur cenah ngobrol heula Pak ieu lah non namina teh kontak heula ngadoana mah sakedap ieu ngan ulami teh non kontakna masyaallah nah ngan pun bapak teh teu betus dina waktu setengah jam menuju kontak teh digigir teh aya sora ngagecrek sigana mah tasbe beragdon kana ieu kana naon kana batu cek itu kadangu ngan teu dicana pas bade uwi ngantos uwi bade ta nyarios mama itu teh tasbe mama teh beragdag udah dicepengan tadi cari di ya digigireun ngagecrek teu dicakot cenah teu ari sia ku aing dari titip-titip teh gitu cenah sia mah ada apa mah gitu nya teh awalna gitu jeung sieun di pangpangna mah usawak gitu dongengna teh begitu eta teh Pak di alam kubur teh nya da ieu mah masalahna akidahna kalebet kana akidah sam'iyah Pak nya akidah sam'iyah itu akidah anu sifatna dari kabar yang terdengar oleh telinga lain akidah anu ainul yakin katingali langsung ku pano maut ya masalah maut alam kubur nya alam akhirat itu akidah sam'iyah hartosna hanya baru kabar yang terdengar oleh telinga sabab nu mere kabarna ge can fungsi ngalaman nya can fungsi ngalaman mata kita ieu mah masalahna masalah keyakinan ya Pak nya seperti misalkan ucan kawin ngebahas bab kawin pande teh ada hamar sebenarnya mah Pak ada hamar gitu rek nerangkeun naon rek kumaha da mainna ge can naon nah tapi lamun anu nerangkeun bab itu oleh orang yang sudah berpengalaman kan enakeun gitu contoh teh jauh-jauh itu eta teh baiklah seperti di payun aya ustad diundang kanggo masalah berangkat haji ayo ustad nu diundang teh can umroh acan pandriwo teh di kumaha nerangkeun ari abdi cenah baiklah ima hitung-hitung nerangkeun maot we lah da abdi ge can maot cenah gitu dianalogikeun ka dinya we gitu nah gitu Pak jadi apa yang dikatakan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an itu cukup sebenarnya menggetarkan hati deh Pak. Barang siapa yang masuk kubur tanpa perbekalan amal soleh, maka perumpamaannya seperti orang yang mengarungi lautan tanpa perahu. Anu mana pasti we bakal naon titeuleum. Sajago-jago nage jalma anu bisa ngojay, tetap suatu saat mah kelelahan. Anger titeuleum segala kumaha oge. Ngojay di laut lieur wae. Aduh. Itu makalah anu ka 3. Wal maqalatur rabi'atu makalah anu kaopat an Umar radhiyallahu an ti Sayyidina Umar radhiyallahu an. Beda di masalah apa ya? Sama makalah. Makalah anu kaopat katampina ti Sayyidina Umar. Nukila anu ditukil itu makalah teh ani Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi. Dinukil ieu cariosan Umar teh ti Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi. Lain asam lambung Pak, As-Samlawi. Saur anjeunna anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Jibrila ka malaikat Jibril alaihi salam. Umar kantos ngadangu Pak Kangjeng Nabi sasauran nya naros ka malaikat Jibril saur Kangjeng Nabi ka malaikat Jibril sipli hasanati Umar. Coba da nanyakeun dak itu Pak kalau menanyakan sesuatu yang ingin kita ketahui dari orang itu nya lebih bagus ditanyakan teh ka orang dekatna nya ka orang dekat dalam ditanyakan kanu bersangkutan mah sok rada aya anu ditutup-tutupi atau anu dileuwih-leuwihan gitulah situasinya. Kamu orang yang apa karakter si A sobat dalitna saha pancing keluar tidinya. Gitu keluar tidinya gitu Pak. Mun polisi mah mun hayang nyaho jelema nu dicurigai teh pan yang mengumpulkan data teh rata-rata tanya kan ka nu dareutna kumaha si anu gitu. Nah itulah. Taya Rasulullah yang terang gambaran Umar bin Khattab itu kebaikannya seperti apa? Naraskeun ka Jibril. Saur Kangjeng Nabi ka Jibril sip nyipatan anjeun. Sip tatosna nyipatan anjeun. Nyipatan teh memberikan penjelasan. Li yang kuring hasanati Umar karena kasayan Umar cik cenah Jibril. Ari kasayan Umar teh jiga kumaha? Ya nya kasayan Umar jiga kumaha?
Pakola maka nyareos Jibril. Jibril memberikan penjelasan ke Kanjeng Nabi. Seperti apa sih Umar itu kebaikannya? Cek Jibril, laukanat lamun teh ma aya naon al biharu. Pirang-pirang laut bihar teh Pak. Pirang-pirang laut eta midadan jadi mangsi. Wasyajaratu jeung tak wasyajaru jeung pirang-pirang tatangkalan eta aklaman jadi kolamna, jadi pulpena. Gitu. Lama hasorot maka moal bisa ngitung. Hasorot moal bisa ngaringkes teh Pak. Moal bisa ngitung itu kalam jeung laut menjadi mangsi nanti hak karena kehadiran Umar. Masya Allah. Itu kebaikan Umar lamun kehadiranna ditulis ku mangsina ya anu terdiri tina lautan pulpena kolamna kalamna gitu Pak nya tatangkalan Pak ya di alam dunya moal meujeuh nuliskeun kehadiran Sayyidina Umar. Kakara ke hiji teh sahabat gue teh Umar. Wah tuh Pak. Satu acan Rasulullah sareng para sahabat hijrah ka Madinah, nu paling jadi ganjelan Rasulullah teh Umar. Nu paling jadi ganjelan teh Umar. Sabab aya dua Umar, pamimpin Quraisy teh. Umar nu kahiji Abu Jahal, Umar teh ngaranna teh Abu Jahal. Nu kadua Umar bin Khattab ieu. Itu Abu Hafsin nya Umaru. Ieu nu jadi ganjelan teh Pak. Naon sababna? Keur mah budak merak pinter nya wanian jeung jagoan di gelut teh gitu pokoknya mah cek paribasana mun aya ribut-ribut ngadenge we sora Umar geus eta teh lalempes ka kitu gitu ku ngaranna wungkul oge paling hanya beberapa orang saja yang paling sanggup berhadapan dengan Umar nu pada waktu itu nu jadi tameng Rasulullah nu berani menghadapi Umar teh Sayyidina Hamzah. Hanya Sayyidina Hamzah nu wani teuneng teh gitu tah nya. Ieu mah mun teh salepol teh mah salepol ieu mah gitu tah waniana teh gitu. Nah, ketika Rasulullah memperhatikan keadaan seperti itu kan ngadoa. Salah satu doana teh nya mugi Gusti ngajadikeun salah sahiji Umar jadi pengikut kuring. Eta doana teh doa Umar. Ya, mudah-mudahan salah sahiji dua Umar teh jadi pengikut kuring. Dikeresakeun ke Umar bin Khattab nu tunduk. Tapi tundukna Umar bin Khattab bukan lewat pertarungan Pak. Tak ieu luar biasa Allah Subhanahu wa taala wae. Lain Pak. Itu entah ku gelut atau aku debat pakai logika dan lain sebagainya henteu. Nya tundukna Umar bin Khattab mah justru dengan Al-Qur'an. Ku maca unggul. Surat Toha teh. Nya begitu dibacakan langsung merenung kan Pak. Ya lain menang jelema, ieu mah yakin kuring mah jelema moal nepi ka kieu. Gitu. Sumping pan langsung nyalira. Teunung atuh sorangan we. Begitu dibuka kenon keketrok nya ditanya kudu di jero saha di luar Umar. Kabeh gerak di luar jero pasti Umar. Cek Rasulullah tenang. Kan wae lamun urang naon tarima nya siaga tapi lamun rek bener nya urang tarima lamun teu bener lawan. Nu nagerakeun sararea waktu itu mundur kabeh halik aing ka hareup saha Sayyidina Hamzah teuneung Hamzah membuka panto begitu teh rek naon teh mana Muhammad rek naon cenah nya kuring perlu teh kamu mah sok bari sararea apa bisi aya mau ngamuk ke jameta teh gitu begitu datang ke Rasulullah kedepruk langsung Pak deku langsung asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah cadeuri kabeh mah tuh Umar bin Khattab kan jangkung badag ieu non perawakanana bahkan di antara sahabat puntennya salah satu anu paling seueur luka tatu dina salirana Umar sabab mimpin perang dihareup wae gitu sampai Pak sampean anu katuhut dina hiji riwayat mah mapahna kirang dijeg margi ka sahabat kieu teh begitu Umar meninggal Pak nya seueur sahabat anu ngiringi bakan narangis Pak begitu dibukakeun teh wah itu teh naon racak Abu Lu'lu. Abu Lu'lu orang Persia tersolat di tusuk tapi aya racunan Pak aya racunan 3 hari bertahan Umar bin Khattab setelah ditusuk ya malaikat setan seriusan Umar aya sohe tak sampai di Mekah yang ngaran Jabal Umar jalan gunung ya di Mekah itu ada Jabal Umar
nya anu arahna ka Jarwal ka paling itu. Nah itu Jabal Umar teh nya ketika Umar lempang di dinya ya, setan rek ngaliwat gitu malibir kan siaran tauhidna Pak naon ukuran ketauhidan Umar bin Khattab itu sangat luar biasa matak digelarna Al Faruq itu yang bisa memisahkan bainal haq wal batil tegas tauhidna luar biasa Pak nepi ka kieu kumbung-mungna musyrik nya Umar bin Khattab dakwah deui nu pangmulia nama Rasulullah di antara di kalangan jalmi nya teu aing wajib disembah kecuali Allah. Selain itu tidak ada yang spesial mencuk urang mah di mata Umar mah. Gitu Pak. Umar bin Khattab Rasulullah ngecium Hajar Aswad dicium. Anjeunna rek nyium da ngomong heula. Batu maneh teh teu leuwih mulia ti kuring. Umar bin Khattab. Aing mun teu ningali Rasulullah nyium maneh mah moal aing mah. Ieu mah nyium teh ku sabab Rasulullah we nyium gitu Umar bin Khattab. Itu jadi dina Hajar Aswad eta teh seueur dicium ku jalmi-jalmi saleh mah teh. Ya, petak sakara yang nyium kan Hajar Aswad teh. Aya bekas ciuman Rasulullah dirinya. Ya, aya Umar bin Khattab sahabat-sahabat yang lain. Gitu. Itu Umar bin Khattab. Sampai ketika Umar dimakamkeun wengi eta Ali bin Abi Thalib munajat Pak. Ali bin Abi Thalib munajat, "Ya Allah, pasihan gambaran kanggo abdi jika kumaha Umar dikubur." Aja minta dibukakan kasapah mun ayeuna mah ya supaya kasap supaya katingal. Nah sebab cek saina Ali teh aya hayang nyaho jika kumaha Umar jaro aja gitu. Sabab hampir sakabeh jalmi pernah kasentak Umar. Gitu, pernah kasentak. Cik wanieu teh nyentak malaikat gitu. Itu kurang mah gambaran kurang lebihnya seperti itu. Ketika digambarkan ku Allah Subhanahu wa taala nya di alam barzahna memang terjadi dialog. Cek malaikat man rebuka. Itu saha pangeran anjeun. Lahna jeung nanya kitu kuring sagala, maneh teh sieun ka kuring. Ya gitu. Apal ka kuring? Berapa gitu. Kalau cenah nyamal apal malaikat mun ditanya mah tugasna ge di jero kubur unggul. Ya. Saha ari anjeun? Kuring teh babaturanana jalmi nu dipikat cinta ku Allah. Oh, henteu ngakukeun diri bantu. Jadi ngakeun ngalempar ka Rasulullah. Nah, tawasul teh hartina teh. Nya kuring teh babaturan jalmi nu paling dipikat cinta ku Allah. Kan balik deui malaikat teh laporan ka Gusti Allah. Ya, nah cenah kitu eta mah jawabanana cenah merebut. Kapan malaikat mah cek Quran ge la ilma lana illa ma 'allamtana. Malaikat tidak tahu apa-apa, ada tugasnya gitu we. Kecuali dikasih tahu setelah laporan geus ulah kana hamba kami Umar teh sahabat Rasulullah. Nya atuh mundur. Itu aja. Sugan teh Umar teh gimir gitu ngadon disentak we. Itulah. Ta eta riwayat eta dina Aqidatul Awam ada Pak. Ya, dina kitab Aqidatul Awam riwayat itu ada. Ya. Laras, seperti itulah Umar. Iblis geus disentak geus sieun. Umar ayo urang mah teu disentak tadi kekepan pan urangna ku iblis. Baru-baru kadek nyentak. Lan? Menuju salat. Oh, Abu Lulu terbunuh deui. Saha nu ngabunuhna Abu Lulu? Khalid bin Walid. Nya, dibunuh deui. Si Abu Lulu teh. Memang Abu Lulu itu masih keturunan di Persia Pak. Anu sakit hati ya kusabab Persia runtuh nate di zaman Umar bin Khattab. Kusaha ku Khalid bin Walid diserang nate. Gitu. Dan untuk membuktikan bahwa cek Rasulullah la Parisa mulai di Persia. Artinya Persia tumbang. Padahal tumbangnya Persia itu sudah diceritakan Rasulullah sebelumnya jauh beberapa tahun kemudian Pak. Dan terbukti dari zaman Umar. Padahal di perang Khandaq itu tuh Rasulullah terus kenging gambaran bahwa Persia bakal takluk. Konstantinopel Romawi bakal takluk. Kan para sahabat teh hari tama rada jauhun boro-boro nalukun Persia Romawi. Ieu ge panjemurang Quraisy can beres teh. Satu itu namina teh khobar nubuah. Ya, itu berita kenabian kakau Nabi bahwa inilah yang akan dialami umat Islam itu bisa menaklukkan Persia, bisa menaklukkan Romawi. Bahkan Romawi jauh-jauh hari Rasulullah bakal Konstantinopel itu bakal dimiliki umat Islam, bakal dikuasai umat Islam, di umat kami.
saha Muhammad Al-Fatih kan jauh Pak generasi nanti Rasulullah karena terbukti eta ya sebab di zaman Umar hanya sampai ke Bizantium Mesir nah can nepi ka Eropa ka ditu ka Romawi kan ya Turki itu karek nepi ka dinya zaman Umar zaman Muhammad Al-Fatih baru beunang sesuai jeung nu dinubuatkeun ku Rasulullah gitu dina riwayat teh tapi upami kerasa mah Pak macaan lamun di para ulama memanakibna riwayat hidup Abu Bakar, Umar, para sahabat siroh sahabat bahkan kadang-kadang lamun tos ningali karena perjuanganna orang terhanyut sampai bisa menangis Pak. Perjuangan para sahabat itu luar biasa. Itulah Umar bin Khattab. Nah kebaikan anak ternyata ketika Rasul bertanya ke Jibril kumaha sih ari gambaran kebaikan Umar jawaban Jibril lamun laut jadi mansi tatangkalan jadi kalamna moal bisa ngitung moal bisa nulis karena kehadiran Umar luar biasa. Bahkan dina Al-Quran ya beberapa ayat sebelum turun ya ke Rasulullah Umar matos gaduh ide itulah kelebihan Umar sebelum ayatnya turun Umar matos buka ide gitu. Sampai ketika Umar melontarkan ide tersebut ke Rasulullah terus turun ayat cek Rasulullah sabakoni Umar tapi heulaan cenah kuring Umar salah satunya salat di makom Ibrahim ya ketika beres tawaf rek tawaf rukun rek tawaf sunat ya itu setelah beres tawaf salat 2 rakaat di belakang makom Ibrahim wattakhidu mim maqami Ibrahim musalla gitu kan jadi kan banjir di tukangan makom Ibrahim itu tempat salat artinya disunatkan salat di belakang makom Ibrahim. Nah sebelum turun ayat eta Rasul nyebut Umar dia ya Rasulullah kumaha lamun di tukangan makom Ibrahim ngalaksanakeun salat sunat mun tos beres tawaf itu arek ide eta keluar turun ayat dia cek Rasulullah sabakoni Umar aduh tapi heulaan Umar heuh cenah kitu cek Allah oge cenah jadikeun tempat salat dinya itu Umar bin Khattab bahkan termasuk 2 orang anu diprioritaskeun ku Rasulullah Pak. Ketika Rasul masih ada sahabat yang bertanya kalau engkau sudah tidak ada siapa yang aku ikuti Abu Bakar lamun tak Abu Bakar Umar langsung gitu ngerepet gitu jadi sudah spesial gitu kan gitu. Jadi muncul na Umar mah atau napi non istilahnya Pak punya nama besarnya itu dari ketegasan tegas gitu Umar bin Khattab karena Abu Bakar mah lembutna Abu Bakar mah rikotun fil qalbi teh ngalaketai wae ini teh gampang nangis itu mah Abu Bakar Siddiq mah gitu eta teh ya Utsman bin Affan dermawan kan anu yeuna sekarang Utsman bin Affan teh negosiator ulung eta teh lamun aya kompromi teh dipiwaran ku Rasulullah teh Utsman jago yeuna ya lamun ieu teh lamun naon musyawarah teh gitu cerdas orang Yahudi anu boga sumur di Madinah ya sumur di Madinah anu ayeuna mah jadi sumur Utsman pada teh dulunya sumur itu kan punya orang Yahudi tuh menang di ala kecuali kudu dibeli kan terlalu repot cai mah di Arab mah nya Utsman bin Khattab Utsman bin Affan mah dinego mimitina mah Pak beli saya sabaraha teh sakayang dirinya moal dibeli mah tuh di dieu cenah naon mau buka usaha itu teh eleh-eleh kieu anu mah setengah ewang lah nya ke jadwal ngajualna gitu sapoe kuring sapoe anjeun sok harga yang sabaraha eta teh kirang langkung alfi dinarin dia dirhamin 1 juta dirham alfi dirhamin 1 juta dirham dibeli nanti itu duit ayeuna sabaraha buat eta beli sumur deh. Sepakat si Yahudi teh ka ieu ka gele tah ku caritaanna teh ku Utsman bin Affan
cek pikirna duit bakal menang, dagang masih jalan. Tak itu negosiasi nah geuna ya siap. Puguh atuh. Ya, pas poe di mana bagian Usman dibebaskeun. Ala buru sing loba cenah nyeun stok ngara isuk teu meuli. Orang Yahudi teh pan ngalamun tungtungan teh Pak. Ngalamun tungtungan teh teu payu. Nya isukna bagian Yahudi nu meuli Umar karala deui gitu gratiskeun. Tapi ka ayeuna sumur masih aya. Mas Bi'ru Utsman, sumur Sayyidina Utsman. Cuman orang-orang Wahabi mah ditutup, Pak. Bisi dikutus kan gitu. Ayo dijararahan gitu. Akhirnya kumaha Yahudi eta? Nya minta bagian deui seharga anu pas dibeli teh cek Utsman kayak nyaon meuli segala da geus we teh mah. Tunggu teh harga teh kumaha Utsman, Pak. Kata jagoan Utsman bin Affan. Perjanjian Hudaibiyah nu dikedepankan Utsman, bahkan saking ulungna dina negosiasi waktu itu tidak sedikit sahabat yang kecewa dengan keputusan Utsman. Tapi Rasulullah mah justru setuju. Sebab lamun ditinggal dohirna perjanjian itu merugikan umat Islam tapi pada kenyataannya justru sangat menguntungkan, tapi dikarasaan kok itu orang kafir. Itulah Utsman bin Affan sampai ditikakeun ka putri Rasulullah lan hiji pupus ditikakeun deui patu kengeng dua dirempetkeun pupusnya lah hiji ditikah di nu kadua gitu. Da Utsman teh begitu ngantunkeun istri nu pertama teh nguluwut cek Rasulullah tenang aya keneh yo tikahkeun deui gitu. Makanya punya gelar Dzu Nuraini yang memiliki dua cahaya. Kiri kanan putri Rasulullah Utsman bin Affan. Cuman keturunan Rasulullah SAW nya dari semua putri-putrinya itu yang bertahan itu hanya dari Siti Fatimah. Yang lain bukan tidak ada, habis. Tumpur, hilang. Gitu. Siti Fatimah walaupun hanya dari 2 orang saja, dari Hasan dan Husain, itu pun usianya muda-muda meninggal. Tuh nyampe 60 tahunan, 50 tahunan korupus. Bahkan Sayyidina Hasan usia 38 meninggal. Hasan Husain yang terbunuh itu Husain. Itu Pak. Di Karbala teh. Karbala. Bahasa Arab ya teh karobun wa balaun. Karobun kabingung, balaun jeung balai. Ada tempat eta teh pinu kabingung jeung balai disebut teh Karbala. Itu eta teh. Karobun wa balaun. Mun dina bahasa Arab mah murakab majzi. Ma di kariba hadramaut. Nah itulah. Gitu Pak. Nah terus Kanjeng Rasul naros deui pakola teras nyarios Rasulullah ka Jibril ya. Sipli hasanati Abi Bakrin. Sip nyipatan anjeun li ka kuring hasanati Abi Bakrin kana kahadean Abu Bakar. Kumaha Abu Bakar kahadean cik ngagamarkeun ka kuring. Kumaha jawabanna nek? Pakola makanya Jibril. Umar hasanatun min hasanati Abi Bakrin. Aduh Masya Allah. Umar itu lamun digambarkeun mah hanya 1% dari kebaikan Abu Bakar Siddiq. Umar wae geus sakitu, komo Abu Bakar. Cek malaikat Jibril ya. Kahadean Umar itu hanya 1 kebaikan dari berbagai macam kebaikan Abu Bakar kan 1%. Aduh, luar biasa ya Pak. Ya. Nanya ke Rasulullah gitu. Yang mana akhlak Rasulullah itu garis besarnya memang tercermin dari 4 sahabat itu. Dari 4 sahabat itulah gitu. Abu Bakar dari sisi ini gitu, Umar dari sisi ini, Utsman, Ali dari sisi yang berbeda, punya spesial masing-masing. Itu Pak. Mata atong aneh Pak. Ketika orang sekolah, guru sarua. Ya, guru teh sarua. Tapi keluar di sekolah beda bebenangan gitu Pak. Ya. Jadi dari satu guru bisa menyerap ilmu itu macam-macam si murid teh. Gitu. Udah mulai anu 100% kabeh ka naon? Cangkem moal. Sapertos Mama Kusman. Naon kok? Sadang Alfiah. Itu kan ka muridna teh aya nu resep narki, aya nu resep irtibat, itu teh. Ya, aya nu resep anuna beda-beda si santri geus kaluar teh. Spesialisnya teh. Model upami kapungkur mah qiraat sab'ah di urang Jawa Barat makan kudang. Kudang kan pesantren tuh, Mama Kudang teh, Pak. Ya.
murid-muridna aya nu resep kana lagu unggul gitu kan, aya nu resep kana riwayat unggul, eta teh aya anu kana ngawakopan unggul ya teh ina teh walaupun semuanya bisa tapi aya nu spesialisna gitu nu dipika resepna gitu. Ama kudang mana pika teu meunang imaman apa Pak guru simkuring ngadongengkeun anak itu nya tapi teu meunang imaman mama kudang mah lamun anu jahar anu ditarikeun suarana sabab loba makmum teu maraca Fatihah, makmum teh loba nu teu babacaan, lamun mama tos ngimaman terus nyuara langsung tina bismillah teh entos jamaah itu hanyut nya ingat-ingat geus ruku aing teh maca Fatihah tadi gitu mama kudang ya teh harita tos eta ngimaman gitu marginya seueur anu saking kunikmatna gitu malihan simkuring kenging carios oge duka soheh duka henteu mah teh guru nama makudang mah justru ketika ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an teh model manuk nu hiber euteup gitu Pak merek jadi ngadadangkeun gitu eta teh angin nu keur ngahiuk ngagelebuk jadi tenang ku aosanana teh gitu guru makudang ai urang mah makmum teu maca Fatihah ku sabab di imaman ku urang mah makmum keuheul jigana teh belum iya cenah ieu mah ayo we mikiran imam jadi we teh naon sarua teh maca Fatihah saha Salma Muzamil iya. Padahal ya hanya segitulah gitu nya tapi tingkatanana Masya Allah mama kudang udah mah ngadang ngomong amar lagi kan mereka suka ngeuneuh-ngeuneuh gitu luar biasa kumaha di pan murid-murid unggul gitu susah gitu Haji Syahid kita kan murid mama kudang gitu nya ras ciseureut dari mangan kapal itu sekedik pepengkolan itu mantu mama kudang begitu Pak hampir rata-rata pesantren kiroat Jawa Barat nyumber kadinya sanadna teh gitu rata-rata udang limbangan ngan pedah abdi ge nami asli nama gitu Pak samar teu batas uningan da memang kapungkur mah ku takdim ka ulama teu wantun nyebat nami-nami acan oh kapungkur mama anu tempat kan biasana nu ka ieu teh kasor mama gentur saha mama gentur ya mama Cibatok mama Cileunyi nah jarang kasebat namina teh nya abdi mah apal teh kalender pasti sumpah kalender dibagikeun ieu eta saha Pak cik teh ieu Kiai Sujai teh kok mama Cileunyi ieu mama Sujai jadi apa teh kalender bakat tingku takdim gitu nya ka ulama teu wantun nyebat nami-nami acan gitu luar biasa tapi kata apal mama Sadang abdi mah apal sateh mama Sadang ngaroskeun ka santet Sadang mama saha namina Mama Usman, Mama Usman Sadang, bukan? Mama Satibi mah itu gentur, itu Mama Satibi, Mama Gudang Tasikmalaya, Saras Gudang, itu kan murid gentur, ya itu namina Ahmad Sujai, itu Ahmad Syatibi, itu Ahmad Sujai. Takdim gitu Pak. Mama Sumur, Mama Gentur, Mama Jabudi Pak, oh gitu. Mama Limbangan, gitu. Tapi ka guru simkuring nyebut Mama Limbangan, nyaho-nyaho teh beh dieuna teh. Ajengan Hamim namina mah. Mama Limbangan. Mama Pulo, apa teh na buku di habis teh. Nya, Kiai Haji Ahmad Tajudin. Itu Mama Pulo. Padu putra anu muncul teh Mama Pulo 2 disebutna teh gitu. Itu Ateng Izzuddin. Gitu. Di kebaikan Umar itu laut teh geus teu bisa nyatet. Kebaikan Abu Bakar mah melebihi Umar sampai kebaikan Umar yang begitu banyak hanya 1% saja dari kebaikan Abu Bakar Siddiq. Atuh da imana pan pangpayuna ari bapana meureun atuh. Ya, harta semua habis. Ya, nepi ka putri lagi dipasikeun ka Rasulullah. Itu. Ya, sampaikeun ka ketika Rasulullah ningal acuk Sayyidina Umar seur tata Sayyidina Abu Bakar tatamalan. Ya, nangis Rasulullah mah.
nya ari anjeun boga naon atuh ayeuna abdi mah cekap gaduh Allah jeung Rasulna sakitu legengnya gaduh Allah jeung Rasulna cenah kitu tuh bahkan hamba sahaya dulu banyak dibeli usaha Abu Bakar pan termasuk Bilal dibelina ku Abu Bakar nya Ammar bin Yasar itu kan Abu Bakar Siddiq habis jeung teu basa-basi kan Abu Bakar Siddiq mah iman ka Rasulullah teh gitu yakin langsung lah istilahnya gitu ya gitu. Padahal usia di bawah Rasulullah 2 tahun Pak, dina sejarah teh ditinggal itu nama. Jadi ketika Rasulullah usia 40 teh, Abu Bakar mah 38. Jadi lebih muda Mbak. Jadi mito hade gitu, mata dengan mito rusana pun tenan naon biasa teh kayak tenan. Kayak contoh sunah gitu. Iya teh mana kartuna teh izud dunya bil mal wa izul akhirah bi salihil a'mal. Ieu kasauran Umarna mah Pak. Ieu kasauran Umarna mah izud dunya bil mal wa izul akhirah bi salihil a'mal. Dari nu bieu mah penjelasan anu ditukil tina Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi itu mah intermezzo. Jadi sebelum ke inti yang diucapkan oleh Umar dibahas dulu Umar itu siapa dan bagaimana seperti apa. Nah salah satunya yang menceritakan itu adalah Abdul Mu'ti As-Samlawi. Dari eusi kasauran Sayyidina Umar nama ya izud dunya bil mal wa izul akhirah bi shalihil a'mal. Ieu kasauran Umar bin Khattab. Izud dunya ari kagagahan, keagungan dunia bil mal ku harta. Sehingga orang anu mendapatkan harta begitu banyak naik derajat sebab kegagahan di dunia mah cukup kunaon ku harta gitu nya ku harta wa izul akhirah ari kegagahan atau keagungan di akhirat mah bisolihil a'mal ku amal soleh moal ningali status nya sehingga punten Pak mungkin misalkan orang terpandang bisa kalah di akhirat ku orang nu biasa-biasa dina sisi amal soleh ya seperti dina Duratus Nasihin aya bab fadilatul fuqara aya fadilatul fuqara keunggulan orang fakir. Waduh orang fakir unggul Pak. Di mana di akhirat di dia Pak ya sampai di situ ada riwayat ketika orang yang sudah ada di surga ya orang-orang sudah ada di surga mereka itu melihat satu tempat yang lebih atas dari posisi mereka ya anu katinggalna luar biasa tempatnya nepi ka ahli surga teh nyarios tempat para nabi atau para rasul di nya cek di surga teh itu ternyata dijelaskan lain eta mah lain para nabi para rasul saha eta teh na jalma anu fakir anu iman ka Allah anu takwa ka Allah bari jeung sabar dina kafakiran posisinya dari dulu itu nyai pakir nurus tunjung menyarugi 2 kali eta mah geus pakir sombong di salat tara itu alasan teh boro-boro salat teh manengan ke joge hese pang geus tah mah cilaka 12 itu mah naudzubillah min dzalik jadi banyak jadi wal maqalatul khamisah makalah anu kalima an Utsman radhiyallahu an. Tatampi ti Sayyidina Utsman radhiyallahu an. Ieu ti Sayyidina Utsman. Hamud dunya zulmatun fil qalbi wa hamul akhirah nurun fil qalbi. Itu da pararonok Pak ieu nanti naon? Kata-kata teh bisa ditalar sabarema Pak. Ya, bisa dijadikan naon? Kata-kata mutiara lah istilahna teh. Ya. Tadi Abu Bakar Siddiq kumaha cenah teh? Tuh nya manda holal kobro bila zadin pakaan nama rokibal bahro bila sapinatin gitu. Ini belajar ini enggak apa anak-anak ada mahfudat? Iya, nya masukin materi paranok kada itu gitu. Pendek kan ini bisa ditalar jadi kata-kata mutiara gitu. Sanes hadis itu tapi asar gitu asar sahabat. Manda halal kobro bila zadin pakaan nama rokbil bahro bila sapinatin. Umar Utsman bin apa? Umar bin Khattab kumaha?
Izud dunya bil mal wa izul akhirah bisolihil akmal. Nah ayeuna kata-kata tadi Utsman bin Affan sareng Utsman kia hammud dunya zulmatun wa hammul akhirah nurun fil qalbi. Hammud dunya ari bingung ku urusan dunya, anu itu pagawean urang. Urang pada ngapa ge bingung wae tuh. Urusan dunia teh liur gitu tah. Jadi ngalilir maneh sebenarnya mah nya kana geus ditangtukeun ku Allah gitu urang ngilu intervensi mikiran gitu. Hamud dunya ari kabingung urusan dunia eta dulmatun bakal jadi popoek. Nya pil qalbi dina hate. Bakal moekeun hate istilahna teh lamun urang sira bingung kunaon. Kudunya nepi ka ibadah ge sok hoream eta teh karasa. Ibadah ge jadi hoream. Itu kesabab ulang memikiran teh urusan dunia gitu teler we nya eta masih teh. Nah wahamul akhirah ari bingung ku akhirat mah apa berpikirnya mengenai urusan akhirat ke eta menurun fil qalbi bakal jadi cahaya hate sabab santen apa lamun urang terus memikirkan keadaan urang ke di akhirat nya pada teh bakal jadi pengdorong ka urang daek amal soleh gitu. Jadi rada leukeun gitu tah rada naon istilahna teh rada semangat gitu tah nya ngalaksanakeun ibadah teh. Komo lamun urang tapakur kana umur urang ayeuna nu geus leuwih ti satengahna ieu teh umur teh urang teh. Nya. Mas Saiful berapa tahun umur? Umur berapa sekarang? Nah, 25. Yakin ditambah 25 di moal karep. Nya cacakan 25 apa? Tuh. Urang rata-rata geus leuwih ti 40 ya. Arek dibere 40 deui asa jasa moal mungkin rasana gitu. Lamun ningali standar. Ya standar mah ka 60 70 Makanya urang geus 40, 20 tahun deui lamun kana tah anu eta teh. Mun kana 40 kana 70 meureun 30 mata geus setengah leuwih urang teh dibere teh. Nya kari ya menghitung hari. Mun rek mikiran ka dieu aduh ya Allah ya karim. Astagfirullahaladzim. Ai al huznu tegasna ari sedih fil umuri dina pirang-pirang urusan al muta'alliqati anu berkaitan bid dunya jeung dunya soro bakal jadi itu sedih teh eta mudliman moekeun fil qalbi dina hate eta maknana apa wal huznu jeung ari sedih fil umuri dina pirang-pirang urusan al muta'alliqati anu berkaitan bil akhirah jeung akhirat soro bakal jadi eta kesedihan teh munawwiron nyaangan lil qalbi kana hate nepi ka musannif teh ngadoa Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablaghu ilmina. Cenah doa ti musannif teh Allahumma nun Gusti la taj'al ulah ngajadikeun Gusti ad-dunya kana dunya akbar hammina kana kabingung nu panggedena. Mencuk urang Gusti ulah ngajadikeun dunya panggedena kabingung nu aya dina pikiran abdi. Jitung gede teh mikiran naon dunya wala mablaghu ilmina jeung ulah anu jadi naon tempat naon mablag teh nepina ilmu abdi sadaya. Jadi ilmu teh ulah ternaon fokus kana urusan dunya. Nah gitu teh ulah nepi ka kitu. Sabab urusan dunya ngalirkeun kana sirah, moekeun kana hate gitu teh. Begitu Pak. Cekap sakitulah. Ya, lumayan tah sabaraha makolah. 4 makolah alhamdulillah. Cekap.